hakan ku sia tutut jeung galengna. Kiranya tempo budeg na tempo. Nyangakeun si mapang abaktos Gusti. Oi oi. Ditarima. Ulan tuh cek aing. Cek aing oge budeg. Tong dijawab Gusti kacape-cape. Mending meser obeng we. Yang naon? Geraon obeng rajok cerina tuman. Yang akan si mapang abaktos Gusti. Oi oi. Ditarima sia teh. Naonana iya. Aduh. Kata minta tulung ka aing geureunnya minta tulung. Geureunnya meraung sagedeung deui geura. Aning teu. Acan koplok ka tukela sia teh. Geuranya geura ayo. Ayo. Jangan malu-malu. Aku mendungumu. Geuranya tuh. Tuh. Nya. Cek aingnya merong, sok lalajo na YouTube. Aing teh apa tuh nu ujing. Pel. Songot sia bau bangke. Heh. Songot sia bau bangke. Alhamdulillah. Wah, naon alhamdulillah. Naon anjing alhamdulillah? Alhamdulillah ayeuna mah jisim abdi teh diajar bisnis. Dagang sahanu nyanyakeun dagang sungut sia bau bangke lain urusan dagang sumuhun alhamdulillah ayeuna teh abdi teh dagang seblak teu nanyakeun ajeng lain urusan seblak sumuhun aya dua rasa aya nu lada aya nu henteu aduh ajeng aduh pareasi pareasi teu nanyakeun seblak ajeng. Sungut sia bau bangke. Nya dibungkus. Dibungkus beda. Beda bungkusna aya nu lada mah karetna teh dua. Anu biasa mah karetna hiji. Teu nanyakeun anjing. Tah. Upami nu rada lada karetna teh hiji setengah. Di mana anjing aya karet hiji setengah? Masya Allah anjing. Insyaallah. Insyaallah. Bang, mangangke ku abdi dikirim. Contohnya bulan bade pesen deui oh mangga mangga insya Allah ayah seblak ceker ayah seblak tulang ayah seblak rasa stroberi ayah abdi naon na. Oh no stroberi mah eta mah teu lada bulan sumuhun karet mah dua mah lada. Cina eta dituang lada tapi taya karetan berarti eta mah kareta pegat. Naon na? Insya Allah. Bulan? Oh, pun anak mah dua. Tenanyakeun anak aji. Naon na? Tenanyakeun anak. Bulan? Aing nu ngomong. Tenanyakeun anak. Ish. Nyapun bojo mah hiji. Urang Cikuya. Naon na? Sumuhun pasti sakolah pun ulan. Kitu hiji-hiji lieur ya ulah nanya anjing. Diuk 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 diuk. Ulan teu ngomong. Oh. Insyaallah atuh. Insya Allah dengekun ke siata. Hakan ke siata. Gusti wayaki aya amulan. Jigana amulan teh mawa nu gering, nu geringna teh mencret bau tai. Itut aing aja. Kamana karep Asia? Kabeda-beda teh kadengena naon Asia atuh ampun Gusti nu agung. Datang ni datang ademan ewuk mangkulingan rana ewuk mangkulingan rana Allah dinarangan solang lewat oma
hariring lain nu kuring tapi anu maha wening haleang, lain nu urang tapi anu maha wenang, tapi anu maha wenang. Bumi alam darama ukur wawayangan baik raga taya pangawasa anak munsok kasasaranya lampa nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Kau yang lucu.
Hingkang samyamanan satengahing marga. Manak satengahing marga. Denira kang sampun prapta. Danten ulah dia balatam tambah hangkut buta parantos sempak marbayak sadipayunan iyan narantaka kunirahangan dika atur seunuhun laksa ketika bingahan kadulur-dulur anu parantos junuk baraya anu parantos datang pamili anu parantos sumping nyasan kana panggulemna kaula dina dangat ayeuna bagaya dulur-dulur. Kepina dama jisim abdi nyangakan sima pangabaktos kaunyu panjenengan Gusti Narandaka. Mugia katampi kalayan kabingahan. Ujar stuti ditarima. Hatur nuhun pisan. Hatur salajengna ieu teh aya pikeur saha naon. Purwakari salira kersa nimalan Gusti aya naon. Jiga nu diajar maca goblok sate. Sumohon Gusti emot ka pun anak itu. Nuju belajar di paud ieu teh pun anak teh nya. Aya naon? Wayahna ayeuna siapkeun pasukan saloba-lobana. Tanaga jeung pikiran sabab ayeuna bakal bebeakan ngalawan sirama. Ayeuna? Iya, siap mangga Gusti mangga. Jisim abdi geus moal sungkan bibilasan ngeran. Dina waktos ayeuna urang bebeakan nyata ngalawan pasukan-pasukan monyet anu dipingpin ku sirama. Siap mangga. Jisim abdi bakal edan-edanan. Kadang-kadang edannyaan abdi. Kitu ngeran. Ya, halus. Edannyaan halusnya. Saya mengata, gitu, eh. Dengekin ayin nanti urang terik ini kapang. Ah, percuma, Haji. Ngomong yang siapa, ampun, ayin. Hamur-hamur tanaka. Kang jeng Rama, dia Prabu Dasamuka, enak turun. Walah. Prabu Dasamuka turun, turun. Anyi rame, ya. Nah, bebeakan aing bebeakan. Monyet-monyet disate ku aing. Rek dipake ubar budug. Tuman teuing. Aya bejana monyet-monyet anu panggagahna teh anu monyet bodas Gusti. Ngaranna teh upami telepat anoman di perban. Perban cana suta lain di perban. Ta eta perban cana suta. Nya. Dalam usia ceuli perban aji. Cik, atau ngara romong menijar rempah kiyo ya teh. Tuh, cekai ngoge. Lain ngomong celisya di beton aji. Korek celite koplok siya teh ta. Siya teh make doser kanya. Bina-bina teing siya teh. Meni tecager-cager siya teh kumaha. Bina-bina teing. Ta, wayah na ayo urang init ayo sadayana. Saya mangga hayo ulanu tinggalin. Saya mangga init sadayana. Oh. Get it. Ngarti aing mah ongko dikumpulkeun terek badami rek rapat tapi geus ngumpul di dieu teu ngomong teu naon baralik deui
Nah itu baralik tirik meli seblak si Aji. Tanah seblak deh Gusti nu Agung. Aduh. Alah, lamun puasa geus batal aing. Ya Allah, ya Tuhan kami. Berilah hambamu ini kekuatan ya Allah untuk ngobrol dengan babah toksia ya Allah. Karena aku udah pusing ya Allah dari dulu sampai sekarang dia tidak mendengar-mendengarkan aku. Ya, dengekin ku sia. Ayeuna teh urang terek ini. Nya eta ka medan perang, ayeuna teh Prabu Rahwana turun. Turun tangan langsung, ayeuna teh bebeakan. Rek nu lada atau nu henteu anjing. Ya Allah ya Tuhan kami, berilah guluduk terhadap si ieu ya Allah. Tapi jangan terlalu kenceng. Aduh Gusti nu Agung, ai. Kasawa sudah. Ai ai. Nah, muni bararao datang aing teh. Muni teu seuri. Lain teu seuri aing jangar ngobrol jeung si ieu. Mana ngobrol yang siya? Uyuhan kuat siapa ngobrol? Nah, budek. He, nyaho. Siapa uyuhan kuat ya, maneh? Tapi nanya apa? Tongboro maneh, inung na ngegantung maneh. Nah, itu nyamung-nyamung ngobrol yang siya. Ngegantung maneh bunuh diri. Aral. He, nah. Kabayang kusia dititah meuli beas deur meuli keusik. Tina nyangu jadi ngabangun. Bayangkeun kusia. Dititah meuli minyak kelapa deur meuli oli. Meunya bala-bala digoreng ku oli. Sok bayangkeun kusia. Iwati aing ngungkul bisa ngobrol jeung sieu mah. Naha? Sabab aing mah boga carana. Carana kumaha? Tempo. Lamun aing nyambung tempo. Matana prong tah, prong. Tah, prong. Prong. Huntu kekerot. Cing molotot. Huntu kekerot. Jeng tutulu itu. Sok tempo. Tah, kita tempo. Jeng. Tempo dah. Ketempo aing ditengel. Ngomongna ulah deketing si mah galak. Di imahna geus ditulisan, awas anjing, aing galak. Anjingna mah bageur sieu galak. Kumaha carana tempo? Kumar kali katung toel heula. Tah. Naon tuh? Yo anjing ka toel. Hei, naon? Kumar kali katung tungala atung mbu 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 bleh. Oh, jadi urang teh na terik init ka medan perang ngalawan Batara Rama. Dengekeun. Ke aji kumar kali katung jeung Rama non urusanana goblok. Teuy kayak gitu. Jadi eta teh Batara Rama teh kumaha? Sawadikap. Panglei tunglei spontanitas utang ina merecet koneng ngabuciai ngecei dukcret dukcret. Oh jadi eta teh Batara Rama teh anak teh kudu dipaehan sabab Prabu Dasamuka ina turun tangan. Dengekeun. Heh Haji, duk cert jeung Batara Rama anu hubunganna. Teuy ka kitu nyaho. Iraha eta teh? Tahu bulat digoreng 3 bulan ka tukang. Tong dilebok sabab eta penyakit. Sabab kusia dilebok bakal jadi mencret. Sia dibawa ka UGD. Ku UGD mana teu bisa diterima sebab budeg. Tatidinya mana dibawa ke rumah sakit jiwa. Oh ayeuna. Heh. Ya, panjang tapi ponok jawabanana.
Tuy kayak gitu nyaho. Dengekeun. Anjir, gampang gini. Ya Allah, ya Tuhan kami. Terima kasih ya Allah atas bongbolongannya. Aku bisa ngobrol dengan Bapak Toksi ya Allah. Merong, jangan terlalu dekat. Bisa ditinggal. Naon. Yeh, Gusti padahal nasuk parta. Padana, alhamdulillah jajakul kasil. Nuhun padana, sarang bawangna. Alhamdulillah Gusti nu agung. Sakan tenang jeung beas. Nah dah heureuy padana atuh duh ya ketua panitia luar biasa dileu. Heeh bageur pisan mantan Kades Kertasari. Nuhun padana. Moal sareng beas. Ya Allah ya Tuhan kami terima kasih ya Allah aku bisa ngobrol jeung si ieu. Prom. Hey, naon iya? Yes, yes, yes. Hey. Naon? Hey, hey. Naon, naon iya? Kumar kali katung. Tungala atung, tungala atung, mbr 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 mbr. Wah. Aisyah ngomong naon? Sawadikap aji, pangleuy ngabut siay, bete, beke. Ya Allah ya Tuhan kami. Berilah hambamu ini kekuatan untuk ngobrol dengan orang stres ya Allah nu aing aji. Kadon malikeun aja. Tapi dah beri tang dan hari puk aing teh belajar. Lalu mampah hinaran taka ngajuk-juk gunung swela paringan tosannya eta kaputusan putra na Kumbakarna anu kakasih aswani kumba-kumba aswani anu kiwari diobag di penjara jadi tahanan politik na ya Prabu Rahwana Upokana ieu dua murang kalih Rahwana anu tikap ungkur ti satuju ka ieu Rahwana dikerem diobag kaayaanana bari ngantosan sadayana ngariung di alun-alun nagara Alengka Dwirja hei batur-batur wayahna kumpul-kumpul euy ngantosan putra ieu Kumbakarna aswani kumba-kumba aswani Bangga Kedah di hati
Daramang mang sedayana. Aya pangesto. Nuhun ari daramang mang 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 mang. Dupi salira kumaha damang? Cek. Duh, bade angkat ka mana ye? Ka medan perang. Olah kitu pula. Iya. Wilujeng atuh eta. Bidoana nya. Semuhun. Kangaranan di pang perangan kabeh bakal jadi algojo. Jadi payahan bakal maehan. Ya. Di lapang Bimalodra itunya. Semuhun. Kampung Cikidang, Desa Kertasari, Kecamatan Banjarharjo, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Ku apuh kana pangersana Bapak Danas Suparta. Mantan Kades Kertasari di Nararaga Sedekah Bumi warga Kampung Cikidang. Cikandang. Oh Cikandang, punten. Punten, punten bilih lepat. Bae da ruang lieu. Nyaeta Sedekah Bumi warga Kampung Cikandang, sene Cikidang, punten. Anu mana ieu teh gawe bareng sareng Sri Wedari anu luar biasa aksi Sri Wedari ti gudang garam yang selalu memikat dari gudang garam Sri Wedari atau tepang sareng Bapak Imam Subhi. Bapak saya pulo, Bapak Api Pudin, atau perangkat desa Bapak Kades Kertasari, Bapak Herman Budi Hartanto, ayah, Bapak Risto, Bapak Api Pudin, Bapak Sugiharto, Bapak Tiswanto, Bapak Samsul Arifin, Ibu Wiwin Winengsih, Bapak Slamet Raharjo. Bapak Awan Sosiawan, Bapak Warso, Bapak Dura, Bapak Sarno, atau di jajaran BPD Bapak Salwa Sutisna, Bapak Dharma, Bapak Imam Subhi, Bapak Dana, Ibu Rodiatun, alhamdulillah. Atau tadi kasumpingan Bapak Camat, Camat Banjarharjo. Sugeng rawuh Bapak Camat. Engki sakit gitu napa yang bisa nak? Atau di jajaran LPM Bapak Warsono Ketua LPM ayah, Bapak Nur Hasim, Bapak Arifuddin, Bapak Saipuloh. Atau jajaran RT RW Bapak Maksud. Bapak Nur Hidayat, Bapak Jawahir, Bapak Santori, Bapak Rojali, Bapak Nur Rohim, Bapak Rohendi, Bapak Sunarto, Bapak Nasrudin, Bapak Warsono, Bapak Sutrisno, Bapak Warsiman, Bapak Tarsoma, Bapak Aris. Atu Bapak Suwiryo Airis Toyo Aji ayah. Alhamdulillah. Olo itu sepuh uing ayah. Abah Singa. Kata Napi Abah Tara. Bapak Damar Rizki Ahmad ayah. Alhamdulillah. Bapak Takib William Hakim Kades Cipajang ayah. Weh Bapak Lurah alah. Duh punten pak, punten. Nuhun pak kades, nuhun jajak keluhun kasiron. Pak sahaya. Pak carik. Alhamdulillah nuhun. Bapak. Api Pudin, nuhun Bapak Api Pudin. Amni ganteng. Balager. Balalager. Atu Bapak Haji Daryatmo. Bapak Hendra Yuda Jaya. Ibu Ade Irna Yuda Jaya. Tici Pajang, ayah. Kang Dede Sepian Cikarang, Bapak Camat Banjarharjo, Kang Dodot Cibinong, Kang Widi Sugara, ayah, Bos Ming,
Haji Sutisna Panembangan Cirebon aya. Komunitas Ngablu di Dusun Rembet. Bapak Wiwin, Bapak Rudin RD, Pak Carso, Pak Ishak, Pak Rudi, Pak Kaswan, Bapak Ujang, Pak Ukid, Pak Tarwin, Pak Ahyar. Alhamdulillah. Di pasukan 88 Carik Boing, RT Gugun, RT Kirman, Dede Darka. Weh, alhamdulillah Pak Trisno. 12 T Aris. Pak Slamet Raharjo nuhun. Pak Slamet. Bapak Sugiharto nuhun, Bapak Sugiharto no. Pak Samsul Arifin nuhun, Pak Samsul. Pak Tiswanto, alhamdulillah balalageur. Alah, tilu minggu di dieu beunghar aing. Tibalah Denawa Cirebon Timur Kang Idui aya di Cilengkrang Mang Ojoy Kang Guspur. Alhamdulillah wah loba dulu dulur-dulur ti mana ti meni heuh. Oge nuhun sakali deui. Tak brand Sriwedari yang pesonanya dari gudang garam. Alhamdulillah. Urang ngadoa ti awit pangarsana Bapak Dana Suparta mudah-mudahan. Eh, Pak Saha. Oh, Bapak Nur Hasim LPM nuhun, Bapak Nur Hasim. Ti awit Pak Dana mudah-mudahan cing panjang yuswa amin. Amin. Cing berkah salamina. Tetu ti awit anu kawan maksad nu nongton nu ditongton nu icalan. Atu urang dia sadayana urang kampung Cikanang mudah-mudahan cing ditebihkeun tina balai diangangkeun tina sagala rupa marabahaya rejekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka kore cenekna sadayana anu aya di dieu manjing kana rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nongkrong di warung yuk sambil ngobrol ngalor ngidul. Makan enggak makan Sriwedari yang pasti ngumpul. Kopinya diseruput Sriwedari dihirup. Ngadaguan putra Prabowo putrana Arya Kumbakarna ieu rek daek atawa henteu ngilu perang poe ieu. Sarios di salapeting obag, di salapeting penjara. Ia dua putra na Kumbakarna Aswani Kumba sareng Kumba Aswani. Anu kekeh alim perang pangpang na Kumba Aswani. Kekeh kana pamadeganana yen ngabela rahwana sarua jeung ngabela kabiadaban jeung kasarakah. Jadi Kang, gadieu kiadi urang badami heula jeung Akang di. Sae Akang mangga-mangga. Mangmarang
dipikir-pikir ma aing mati konyol lamun di dieu wae. Ki Adi, Kang, tadi sakedap kurang badami jeung Akang Ki Adi. Aya naon sarekang? Lain dipikir-pikir mah urang di dieu wae jiga nakri teu dibere dahar. Dibere nginum oge sapoe sakali eta gengan satengah gelas. Rajeun dibere dahar make jeung pinuh ku bangsal. Eureuleu-eureuleu pan ileug deui urang teh Ki Adi. Lila-lila majigana urang bakal mati konyol lamun aya di dieu. Terus kumaha? Ya wayahna we atuh ayeuna mah urang milu perang. Tidak. Mending pae di dieu Adi mah jeung tibatan Adi kudu milu perang ngabelaan si Warahwana. Hancurna negara Alengka Dwirja Kang Apan Sidik eta kupolahna ua urang Rahwana. Samohon eta. Pikir ku akang. Eta teh karep pribadina manehna teh maling Ibu Sinta. Kare-kare ayeuna urang rek pipiluan kana perang sarua jeung gelona Kang. Teh hayang. Leuwih hade Adi mah paeh di dieu Kang nepi hade buruk di dieu jeung tibatan Adi kudu milu perang ngalawan Batal Rama ngabelaan si Uwa nehi tralala trilili. Teu hayang Adi ngocorkeun getih keur si Uwa. Lebar. Pikir ku akang. Nah tega urang ayeuna pamadegan urang rek digadehkeun kana kabiadaban si Uwa. Ya, sobi. Ngabelaan Bikang. Pikir bro. Sok pikir ku akang. Nya sok mangga siapkeun heula. Sok. Jadi pantrangan teh inot mami iyo kedah jadi pantrangan ulah nyen kaawanan sabab teh widi pangeran geningan abah singa sabab teh widing ngupat sing muat ka batur garanya Pak Haji Wahyu Majalengka kalakuan dan teu jujur bapak ini bapak sekarang macam samemeh ngupat ka batur pek riksa badan sakujur pek riksa cecek pasuara pek riksa badan sakujur kita sini kita buka pintu pateka dan mulia sang tulobah gogodan bapak dana suparata tang
kokodana Bapak bos. Iman Subhi bos cecek tapi nya kudu Bapak Kades Kertasari, Bapak Herman.
ingkang samya ngalagas tengahing obat samya prapta satengahing obat aswani kumba kumba aswani nuju badanten ngenaan kayaan negara alengka duirja dua putra Kumbakarna iwari badanten ngenaan kayaan negara alengka syakang bade milarian alaisana ondui akang. Ayeuna bayangkeun ku Akang lamun urang ayeuna milu perang ngalawan Batara Rama ceuk musuh teh ieu teh bakal disakompet daunkeun urang jeung si Uwa. Nah bade ngeunah urang ayeuna ngabela ngabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa. Ngabelaan naon si Uwa sirik si Uwa nusaraka ieu perang Rama jeung Rahwana teh ieu teh alasan si Uwa bet maling awewe batur maling pamajikan batur ari maling teh pandosa maya urang kudu ngabelaan jelema nu gebobolokot ku dosa sok bayangkeun ku Akang tuluy. Mangkani si Uwa teh sabiwir hiji jadi raja saraka, raja biadab, raja mukmak-makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Si Uwa teh ayeuna ku urang rek dibela sok pikir ku Akang. Adi mah mending buruk di dia di penjara Kang jeung tibatan adi ngabelaan si Uwa. Alus. Nah itu ngajak wae mending paeh kalaparan adik Kang jeung tibatan kudu ngabelaan Rahwana. Alus kudu kitu jelema mah kudu boga prinsip ngancing emut di naon Kang sanajan ieu si Uwa karep pribadi tapi ieu parantos nyangkut nagara jeung bangsa. Nagara urang kiwari diancam kaancuran. Warisan karuhun urang baheula. Warisan kolot urang baheula ieu nagara cing emut di kapungkur ngabelaan nagara teh emut beureun adi. Ieu nagara alengka merdeka lain menang hadiah ti kaum penjajah. Nagara merdeka lain menang meret tinungaranya tapi jelas ieu teh menang hese capek susah payah pahit ketir lara balangsa ditebus ku jiwa jeung raga para karuhun urang baheula. Tuh tingali cirina tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur tetenger anu hempak di taman pahlawan lain tutungul tempat pemunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ke urang sadayana nyata pikeun bajawang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung terpuji. Sumohon adi ge apa ngancek Akang ieu parantos nyangkut negara jeung bangsa. Nya Akang bade kena kitu lamun urang ayeuna nganti ngalawan urang-urang kis kena Batara Rama kecek musuh teh meureun urang teh ngabelaan Rahwana cing inget di cek katerangan ina mal amalu binia sagala amal-amalan kuma niat. Ari Akang sanajan urang niatna ngabela jeung bangsa tapi pancek batur is ulah nempuk pamanang batur ulah hayang dipandang ku jelema adi mah sabab lamun dipandang ku jelema masuk kecewa tapi dina hate adi cerek deleg teu aya di pangeran sarian ti Allah
La ilaha il ka Allah mangaranana ulah ka jelema. Tadi ge kum amal-amalan teh kuma niat. Ulah hayang dipuji ku batur, ulah mung dihina ku batur, da puji jeung hina teh eta teh perkara nu datang ka urang, nyata supaya ieu hate tetep mayeng ka numur beng alam. Pangeran menteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hatena. Jeung gawe anu soleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karedoan mantenna. Ayeuna jeung tibatan urang ayeuna mati konyol di dieu. Dina penjara bari jeung teu puguh ujung urutna. Meninggal bela negara jeung bangsa urang. Aya mangpaatna ngocorkeun getih demi negara demi bangsa. Ulah nyokot ulah hayang dipuji ku batur. Urusan ibadah mah niatan tina hate nyata rek ngabela negara jeung bangsa luyu jeung kolot urang nyata Kangjeng Rama Suwargi Arya Kumbakarna. Apan ini teh ka medan perang teh lain ngabela kasarakahanana si Uwa. Lain ngabela kamurkaan si Uwa tapi tegas rek ngabela negara jeung bangsa. Sok jeung tibatan urang pae konyol di dieu. Mending ini ceuk Akang Madi. Bayangkeun ku Adi. Nya tapi Kang, ulah tapi-tapi. Tinga perjuangan Kangjeng Rama nepi ka bararuntung sadayana masih kene ngagedur ka sumengetanana. Eta teh ngabela lemah cai. Sanajan salirana parantos jiga baligo panangan buntung sampean rampung buntung masih kene ngagedur ka sumengetanana. Nya Kang nya sok jeung tibatan urang pae di dieu teh kana haun. Mending ceuk Akang mangabela negara jeung bangsa keun ulah ditingali si Uwana. Urang tuluykeun tapak lacak karuhun urang nyaeta Kangjeng Rama Suwargi. Lain rek ngabela kabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa, tapi rek ngabela negara jeung bangsa anu kiwar diancam kaancuran. Ya, Ki Adi. Sacara hakikat mah urang teh lamun ngilu perang itu ngalawan kabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa. Ngalawan urang teh. Ngalawan kabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa sabab naon? Moal aya hasil lamun eueuh seuneu. Tak iya gara-gara kabiadabanana nepi ka negara awut-awutan. Sarua we urang jeung ngalawan si Uwa. Oh gitu Kang. Nyanya Kang yang dibatan orang paeh di dia di hakangan berit. Hese dahar, hese naon-naon. Ayo nama orang milu perang. Jadi Kang upami kitu mah bener di. Leres, sok. Jadi Kang, bener. Sumuhun Kang, casuladi. Jadi itu mah. Lir bendera iya barang mujahin palwet sana iya sayung serana nuka utus Prabu Rahwana bade naroskeun kersah henteuna iya dua murang kali Kumbakarna pada perang pangapunten ye syahadi pangapunten ye kaula ye dulu itu Adi anyir. Jelema penjilat ka dieu Kang tuh. Jelema leletak ka dieu tuh. Ulah-ulah kitu ka batur teh. Geuleuh aing mah ka si eta teh. Kang. Palae warang teh si eta teh luar leor ka mana wae. Orai berkepala dua teh teh Kang. Datang niratang ngademan. Datang merah tangan teman
ewuk mangkulingan lana. Pangapunten ya kaula, sayung sana kautusku Prabu Rahwana kadieu. Oh diutusku si Uwa. Leres, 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 leres. Di cicing.